kumaha lamun jalmi salat ari tahiyat na teh nyalahan diukna teh dirobah nah dongko ngarobahna nah, batal teu oh batal cenah kieu contohna ieu nah contohna kieu keur tahiyat awal tahiyat awal di bentangkeun matana nyalahan tahiyat awal teh kieu ya salat lohor teh kakara 2 rakaat salat lohor teh umpamana kakara 2 rakaat ai tahiyat kalah kieu salat lohor asar atawa isya maghrib tahiyat awal kakara 2 rakaat kalah kieu ieu mah tahiyat akhir tah dirobah ngarobahna batal salatna ngarobah gitu teh ngarengkok batal salatna sabab dongkok tak kieu upamana tahiyat akhir kalah kieu 4 rakaat lohor teh tahiyat teh kalah kieu da ieu mah tahiyat awal pan kieu mah ye kakara geus 4 rakaat salat isya naik berjamaah rek sorangan geus at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul inget nah diukna kalah kieu da tahiyat akhir mah sanes kieu diuk tawaru dirobah kitu ngarobah kitu teh batal salatna kitu teh ngarangkong kitu teh sisirah ieu teh cenah ulah ngaliwatan tuur praktek langsung anjeunna disusul ku abdi ka majelisna ka itu di Mekah pan bumina 2 di Mekah hiji di Madinah hiji anu ngaran murid Habib Zain bin Samit eta takrir Rosadidat ieu teh cenah ulah ngaliwatan tuur kudu kieu tah ngarobahna jegjeg jadi sirah angger kaluhur sirah ulah dongko ngarobahna kita ngarobahna jadi jegjeg si mastakati ka dia pan kieu mun ngarobah ye gitu ngarobah mah sok ngarengkok dongko eta teh batal salatna abdi naroskeun nu kieu 40 hiji kiai anu opatan guru abdi nyebut teu batal sabab karuku jalisi seperti ruku jelema nu salatna bari diuk cek guru teu batal nu 4 anu seuseurna nu 38 urang mah batal abdi encan tenang lamun can naroskeun di Hadramaut atau di Mekah Madinah taroskeun di Hadramaut taroskeun di Mekah taroskeun Madinah batal seuseurna mah nyebut batal anu nyebutkeun teu batal guru abdi 4 teu batal cenah pan sarua jeung salat jelema anu salat bari diuk teh kieu mun salatna bari diuk kakara usolli pada duhri gering bari calik ya usolli pada duhri al barakatin Allahu akbar tos Fatihah ruku Allahu akbar rukuna pan kitu kan gering anu netepan bari calik kieu rukuna eta teh seperti rukuna jelema nu salat bari diuk rukuna kitu tamun ngarobah bari dongkok kitu teh sarua jeung namahan ruku batal cek guru abdi nu 4 mah teu batal anu nyebut teu batal ieu nu 4 moal disebatkeun namina da guru abdi da anu seueur pisan nyebutkeun batal mah itu nu nyebutkeun batal seseueurna lain salatna bari diuk seperti ruku jelema nu salat bari diuk salatna mah bari nangtung ai salat bari diuk mah moal ngarobah da kieu-kieu keneh tahiyat kieu nangtung kieu cek guru-guru nyebut batal teh hiji cenah tah jiwan bade ngarobe kapungkur tahun 82 abdi nuju bujangan harita dongkap ka Amah Holil terus ka Amah Adis Ciganea terus ka Amah Sohi Babakan Gudang terus ka Amah Cinangsi terus ka Abu Ya Bustomi tahun 82 kapungkur naros kumaha upi tahiyat lepat kieu ngarobahna kieu teh
Oh batal ulah gitu kieu cenah ngarubahna tah ceuk Ama Holil ceuk Mama Sempur Abu Bustami ceuk Mama Sempur Ama Adis jeung Ama Agus ceuk Mama Sempur eta ngarubahna tah. Nah jadi ngarubah calikna teh si sirah ulah dongko gitu ning urang teh salatnya ngan tahiyat salah di kitu batal tapi itu balikan deui berarti can salat tah wajib dikodo berarti can salat teh baheula lamun kikituan wae lamun ngarobah calik gitu benten deui jeung tos sujud kadua bade tatih eta mah tos sujud kadua bade tatih pan kitu tah eta mah wios atuh eta mah pan bade tatih eta mah bade tatih si panangan ka hareup naik ngarengkok naik tatih eta mah wios dalin ngarobah teh mah rek nangtung hiji cenah tah. Jadi jelas ayeuna mah lamun ayeuna ilmu teu disusul ka guru-guru nyalahan moal terang praktekna nu kahiji tah upami teu dirobah wios ngan makruh nya jadi mun teu dirobah wios ngan makruh ai makruh teh awon sapertos khotib hiji imam hiji jadi dua beda makruh ai makruh teh dibenci makruh teh dipikasedil sok aya nu imam jeung khotib Jumat jeung imam Jumat benten sok aya nya tah eta teh makruh ari makruh mah tong dikekeuweuk geus we sakali Jumat ayeuna imamna teh khotibna teh Mang Jaed ari imam Jumat Mang Umar tah geus atuh Jumat ieu hungkul ka hareupna ulah lang geus sakali makruh lamun diuk tahiyat awal ibtiros namina ari diuk tahiyat akhir tawaruk ngaranna ai tahiyat awal kalah tawaruk tah eta teh makruh ai makruh teh kedah dirobih ngarobihna ulah ku haram ngarobihna kedah kuno teu haram ulah nu matak batal gitu tang ngarobah dongko gitu matak batal mending tong dirobah pa mending makruh mending batal mending makruh we ngan saena mah entong makruh ngarobahna teh nyata kuno henteu batal nyata sirahna jeeg-jeeg kita di ulah dongko gitu. Alhamdulillah jadi nu mantak batal salat teh kahiji eta kaduana kieu contoh abdi disusul ka para ulama datang ke masjid teh pan jelema teh lempeng tongolna teh lempeng kieu sehat benten deui jalannya anu tos bongkok kieu tos sepuh ieu mah lempeng ieu datang ke masjid kieu pas teh kusoli melengkung kusoli pada maghribi salah rakaat musabbil Allahu Akbar Bismillah batal salatna kunaon takbiratul ihram melengkung man bisa na kieu jika halus datang ke masjid usolli pada isya Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim ning bisa lempeng tah takbiratul ihram kedah lempeng disebutna binas bi fiqalihi kawan nangtungkeun tulang tonggo kalau nasbi teh ngalempengkeun tulang punggung tulang lempeng lamun rukuh rata kasofi hatil wahdah kasof hatil wahidah sofah teh papan ari sohifah lembaran kita lembaran kertas sohifah imah sofah atau sofihah kasof hatil wahidah seperti papan nyampar ruku mah kieu tah seperti papan nyampar tapi jajahna di Hadramaut di Habib Ali Masyhur abdi jajah di Madinah di Habib Zaid bin Zamil abdi jajah di Mekah di Syekh Ahmad Jabri di Haris kieu cetar ruku mah Allahu Akbar tah si tongol jeung punuk jeung sirah lempeng
Nah ieu anu deklok ieu kana bubuleunna tuur ieu. Tah ulah handap teuing ti tuur, ulah luhur teuing na tuur, da moal rata si tolong. Nah ieu jadi tata istri pamaket sami, bedana istri mah ieuna dikajerokeun, ieuna mah angeur lempeng. Lamun ieu culangeun namanya tah kieu kuduna ieu kan ieu. Lamun kieu mah teu sah. Allahu Akbar. Ieu mah lain ruku rek modal. Lain ruku kieu mah. Ieu mah nangtung lain ruku, ceuk ulama ieu mah deukeut kana nangtung daripada ruku. Kecuali ieu canggeng, aya canggeng mah henteu naon sakieu da kuatna sakieu. Makanya kada digebuk kulingis. Tah jadi penjelasan para ulama ari keur takbiratul ihram kedah jejeg bener, jejeg teh lempeng bener, aya jejeg teh bener kitu. Tah ngajelaskeun jeung abdi kapungkur amal holil sepul tiba masepul, amal jinansi tiba masepul. Mau makendur Kiai Hidayatullah tiba makendur di mana ka abdi langsung praktek Mama Muhammad Sugari di Cenahir Cipanas. Nyarios kieu ari takbiratul ihram teh kudu nangtung jejeg bener, lamun takbiratul ihram teh jejeg bener teu sah. Seperti kieu tarawih. Geus assalamualaikum teh. Assalamualaikum warahmatullah. Imam nangtung ya. Geus maca Fatihah waladhdallin amin gurung gusuh urang. Upamana gurung gusuh, usoli sunat tarawih rakaat makmuman hitala. Allahu Akbar. Teu sah, can jejeg bener geus Allahu Akbar. Di usolina teh bari nantu. Atawa datang sieun tinggal belum di tukang masjid teh di patung masjid teh lupa. Usoli pada duhi al-barakat. Allahu Akbar. Tak geusah kudu cicing heula lempeng kieu. Ieu lain datang ke masjid lempeng geus nangtung naik salat melengkung. Usoli pada isya. Allahu Akbar. Terus kieu eta teh lain bener galah ka batal, kunaon make batal? Sabab keur maca takbiratul ihram teu jejeg bener, beda deui jeung bongkok. Guru abdi aya tiluan terus bongkok. Guru abdi mah kieu papasna teh. Papasna. Terus bongkok teh usolina ge kieu udah dulu. Tuh. Da ngaos lagi kieu pasti terus melengkung. Kengingnya tuh. Ieu mah jelema anu jajan jejeg bener kieu da usolina teh gitu. Nya kitu teh ruku kedah lempeng tah. Teu meunang kieu, henteu ari batal mah. Anu teu meunang mah deukeut kana nangtung. Daripada disebut ruku lebih pantas disebut nangtung, tah eta teu meunang saperti kieu. Allahu Akbar. Tak ieu mah deukeut kana nangtung disebut nangtung lebih pantas daripada ruku, da ruku mah kitu. Itu tah eta mah ulah sakieu mah. Kecuali nya teh panjang teh. Tah ieu teh penjelasan kamari ku abdi ditataroskeun teh. Ternyata ngarobah diu ulah ngarengkong kitu. Masakana kada jejeg bener ngarobah carina teh. Sisirah teh kieu lempeng tah. Jadi ulah kitu.